Sugri para wargi ayeuna urang sami-sami Bandungan lajengan carita hayang beunghar karangan Kleksa dina bagian anu ka-70 sakumaha parantos di Bandungan dina hancan Tunda dina bagian anu ka-75 na pedaran Mang Dedi kabegat ku wanci dina mangsa medarkin kaayaan alam ti peuting di lembur Cikarang khususna ka Mang Kamin katut biiting harita teh nganjang ka bumina Pak Haji Burhan Salimbit maksudna deuk ngadu-ngadu nyatana nyimimin nu jadi anak Mang Kamin supaya dijadikeun pamajikan ku Ali Rohman. Maksudna deui pikeun salamet tina udagan siluman teh alunya. Kumaha atuh para pamirsa lajenganana ieu carita nya langkung pausna mah mangga urang sami-sami Bandungan ku sadayana. Kaayaan alam ti peuting dina unggal ning ieu carita. Bangsa alam peuting harita di lembur Cikarang jangkrik reang di sarada patembalan jeung baturna mata kelar jeung mata kuaas ngan hanya kal alam teh rada haleungheum jiga-jiga rek pihujanen tapi keayaan di hiji imah nyatana di bumina Paji Burhan harita teh aya nu keur ngariung limaan Pak Haji Burhan Salimit jeung Mang Kamin katut biiting sadengkeun Jang Ali Rohman harita teh menang pananya di bapana teh kalah kah ngahuleng Ibu Haji melong salila-lila kan jadi anakna sadengkeun biiting jeung Mang Kamin hatena dagdingdug loba ka hariwang jeung ka paur bisi Ali Rohman teh daekeun ngawin ka anakna nyatana nyimimin tangtu meureun lamun ceuk gagal teh mah bakal gagal oge rencana manehna sarta bakal leuwih berat yang hareupan hirup di ungkulan ku siluman. Sedengkeun Jang Ali Rohman lila pisan mikirna hayang ngajawab kalawan dibarengan ku kayakinan tapi edas pikiran Jang Ali kalah kah kaweur hate kalah tagiwur jajantung kalah ratug rasaan teu paruguh diuk oge asa teu napak Ali Rohman ludeung lamun kudung tarung ngalawan siluman sabab sajabana boga dasar agama kuat oge di jajaran ku Aki Sanip anu sok mineng mere luang jeung pangalaman ka manehna tapi edas Jang Ali disangharepkeun kana urusan kieu mah teu burung geumpeur hatena kulantaran Ali Rohman cicing wae pok Ibu Haji harita kumaha kasep anaki dae ketawa henteu pikeun ibu mah moal ngahalang-halang boro-boro ning si Pating nulungan najar keur saterusna oge atawa saenyana laki rabi ge jeung nyemimin taya bayana syukur we anu aya doa ibu mah cek Ibu Haji harita teh ngahatean ngaregregeun kana hate Jang Ali Rohman atuh puguh we sarerea oge jadi ngarasa bungah ari sabab ucapan hiji indung nyatana Ibu Haji mawa harapan ka sarerea komo keur ka Mang Kamin jeung biiting mah eta pamadegan Ibu Haji teh nguntungkeun pisan. Dah gitu geuningan pamadegan indung hedap teli. Ama mah moal deuk ngajalanan ari taya harapan kana hade mah bisi hidup geus hayang boga pamajikan sakalian we. Pikiran ayeuna awewena geus aya pacabakan geus boga atuh umur geus cukup. Cik ngadaguan naon deui doa ama mah ka nyimimin mah ngadenge kekacapan bapana kitu plong hate Jang Ali ngemplong sabab nu jadi halangan dina jalan pikiranana geus nyingkah sorangan kiwari ngabulumbung matak bunga teu hariwang pikeun nyorang
Jang Ali Rohman tateg hatena tentrem pikirna pok ngajawab kalawan tatag upami kitu carana sumangga abdi mah ngiringan bae abdi saja ngiringan daek nampi ka dasa gurupi anu dimaksad ku biiting kali mangkamin. Alhamdulillah tah geuning kitu bi kumaha panuju cek Pak Haji Burhan marah mai bakat ku bunga terus ngareret ka biiting. Kantanan Bapak Haji abdi binga liwat langkung. Hatur nuhun pami katampi mah atuh regreg hate abdi teh moal melangting somoreang. Yo dan sanes abdi oge kalintang bingahnya. Nuhun kana perhatosan ti Pak Haji karawuh ibu. Kitu deui ka Jang Ali anu parantos lejar manah karsa nulungan kapun anak nu ampir cilaka. Nuhun Jang ahib. Cek mangkamin ge milu ngomong. Atuh tambah regreg we biiting teh. Lantaran salakina ngarti kana eko manehna. Padahal mati imah teh badami heula. Sabangsuna mang kitu deui ka bibi. Mugi-mugi sing janten kagumbiraan kasadayana, sing janten kasalamatan kasadayana, boh nyimimin, boh abdi, kitu deui sareng sadayana. Pamugi sing lancar sagarupina. Cek Jang Ali Rohman leungit weh ka erana. Timbul rasa lugina jroning hate. Sabab nu jadi bang balu hate geus musnah sarerea ngerasa bunga. Enak kieu ye. Kulantaran nu jadi obrolan pokok geus teu aya halangan deui. Hartina mah geus rengse. Tah, ayeuna urang tuluikeun badami keur neruskeun rancana satuluyna. Nah kumaha pamaksadan bibi sareng mamang teh ye? Cek Pak Haji Burhan daria pisan. Hayang gerak rengse sagala rupana. Nyangakeun atuh Pak Haji. Nyangakeun we ka Pak Haji abdi mah sejang ringan. Oh kitu hade kitu ge atuh kieu we nya ye bete mangkamin. Isukan kuring jeung Ali rek nepungan ka imah biiting hayang jonghok jeung nyimimin. Pokona mah rek ngalamar we kitu basa-basina mah lah. Teu kudu loba obrol ka jenisna. Dagoane kadatangan kuring ka ditu mun geus ngalamar urang kawinkeun sakalian. Sabab sagarupada geus nyumponan syarat. Ngadagoan naon deui? Sumohon pisan Pak Haji kahartos. Hatur nuhun pami kitu mah Pak Haji oge Ibu. Tangtos abdi atuh bade tumut anak kapalai Pak Haji kali Ibu. Sarta teu hilap haturkeun nuhun. Nya geus. Kitu we, ayeuna malah kuna. Teu kudu loba aturan. Sok atuh geura ngaleueut heula kayaknya. Naon canutna ge buna? Taya nanaon deui geuningan ieu pebesaneun teh. Cek Pak Haji bari jeung ngomong pebesaneun atuh ka Mang Kamin jeung ka biiting teh. Bari jeung ngareret ka Ibu Haji. Anu paroman marah mai lantaran ngerasa sugema dumeh anakna bakal dikawinkeun ka Nyimimin. Nu geus kanyahoan talajak jeung kalakuanana hade eta budak teh. Jeung budakna singer kana gawe. Kumaha atulah ieu teh nya da kalarasa nuju sagala kosong geuningan. Tapi antosan atuh heula cakedapnya manawi kabujang urang nyangu heula da moal alami. Yung atuh masak sakalian Bu. Nah, da sore kene ieu. Ulah ngarepotkeun atuh Ibu sawios cakap sakieu oge tos we. Teu kedah kerak-keri ulah ngarepot anjeun. Abdi mah kulancarna pamaksadan oge tos kirang-kirang nuhun. Cek biiting halangan ngarasa era kudu ngarisikeun anu boga imah mah. Ais teu umum keun bae. Da masak mah moal dilajung we yak itu. Geura masak Ibu Haji keun bae si mah malah ku ama di sang hareupan. Akhirna mah
Ibu Haji ngaleos ka dapur dek popolah kernyuguhan pebesaneun sasat nama. Ari Biiting jeung Mang Kamin ngarobro ditepas jeung Pak Haji Burhan malah jang Ali Rohman ge milu ngariung. Sarerea ngerasa bagja sabab teu aya nu matak susah. Pamadegan geus saluyu teu pakia-kia teu patojaia. Sanggeusna disuguhan dahar sarta geus wareg badami jeung ngobrol. Akhirna Biiting jeung Mang Kamin amitan beral mulang bari jeung mawa hate anu bunga-ngang bunga. Lantaran tujuanana hasil kalawan gampang. Toloba barbedanana Biiting melitisrikna surak bakat ku ngarasa bagja. Lempang dangah nembongkeun ka bungah kasalakina muni asa menang tina pangperangan. Kasugri para warigi panjangna alam peuting teka catur nya kitu deui atuh mangsa alam isukna isuk-isuk jeung ti beurang teka caturkeun dina icarita ayeuna urang kocapkeun kaayaan alam dina mangsa pasosore. Mangsa alam wanci asar harita teh di imah Mang Kamin loba jelema toko ge ditutup keur saheulaanan. Tatangga Mang Kamin dionang pangurus lembur ge daratang sabab ngahaja di bejaan ku Mang Kamin yen hayang kasaksian. Tapi urusanana mah can didongengkeun can dibeja-bejakeun. Malah jenisna nyatana nyimemin sorangan teu nyahoeun kana maksud bapana. Ngan di bejaan rek aya semah ka imah nyimimin dititah dandan sakumaha mistina pikeun ngahormat semah. Para tamu geus kumpul ngariung bari jeung ngobrol di selangku berang dahar. Biiting geuning Mang Kamin geus disalin make pakaian hararade jeung sopan sabab rek narima calon minantu nu bakal datang ngalamar. Harita teh Kang Odo aya, Pak RT, Bapak Lebe, Mang Umid, Jang Idi jeung Aki Sanip ditambah ku tatangga-tatangga nu sejena terus ngariung kalayan tenang. Keur kitu pok atuh Aki Sanip. Lain teh. Aki mah asa heran ye joy. Nyarek aya naon Jang Kamin. Kepugu teh ngayakeun riungan we. Nya harek nyuguhan wungkul aja kumaha yo. Aku mah bisa balik dari mana ieu teh yo. Ayah, teu bisa mulang dari mana maksudnya aya geus kolot. Cek Aki Sanip ngawani-wani maneh tumanyakap di bumi. Dabongan tujuanana teu dibejaan. Pok Mang Kamin harita. Unya nyeki sabare heulalanan sakedap da sanes bade dituangkeun, sanes bade dihormat ieu mah disuhunkeun ridonya we. Kanggo nyaksian upacara engke nyanging moal bakal disebatkeun bisi semahna tu datang. Cek Mang Kamin atuh bari nyaleukeuteuk seuri. Keukeuh we teu ngabejakeun pamaksudanana panang aya riungan. Malah nyeumin oge ngahuleng we. Manehna mikiran tujuan nu jadi kolotna. Asa aneh teu matak ka harti ku pikir teu matak ka hongtal ku akal. Sabab biasana mah mun seug aya nanaon teh sok bebeja. Malah ti anggalna oge sok nyaho. Ngan ayeuna wungkul dirusiahkeun teh jiga nu hayang nyieun pikabingungeun manehna. Parandene kitu nyimimin teu loba omong nurut we kadua kolotna.
tekung silila anak buru-dua teh aya nu datang lobana teh genepan anu pangheulana Pak Haji Burahan jeung Ibu Haji dituturkeun ku Ali Rohman sarta tukangeunana aya nu ngiclik nuturkeun tiluan kolot geus haruisan jika nama ngahaja keur jejer atuh puguh we nu ngadariung teh meniting lalieu kaluar waktu semah uluk salam sarerea ngajawab meh bareng bu semah ka jero dipapag dibagiakeun ku Mang Kamin kalih bi iting kalayan paroman biar marah mai ge kepada tamu saralik meni ngaberes aduh panjangna teh moal uyeup kieu aturan kasadayana cek Pak Haji Burhan bari jeung rada teret ka sakur nu haladir sarerea ngajawab bari jeung manggut pok deui Pak Haji Burhan harita Mang Kamin itu deui ka biting ulah loba nu kapitatur sabab marah tareh rengse mangsa maju ka burit urang lajengkeun we acara teh nya ya Mang apa Haji harus pisan kadak kitu sarerea harita sregep nakeranan sarta geus teu sabar hayang geura nyaho kana naon-naon nu bakal kajadian komo Nyi Mimin mah meuni mando-mando we panon melong ka Pak Haji Burhan hayang geura ngadenge kana cariosanana Mang Kamin Ami jiganya ayeuna mah geus tepi kana wanci nincak kana mangsa geus tutugannya waktu yun pikeun nyepikeun pamaksudan simkuring sakulawarga pangna simkuring alut-alutan ka dieu teh lain lantung tambuh laku lain lentang tanpa sejak tapi aya nu dimaksud kalayan tantu yung tah ayeuna kuring teh deuk nepikeun pamaksudan kumaha bade di Bandungan atawa mimoa ieu teh kancan anu wae Pak Haji apan pangnasim kuring ngayakeun riungan kieu teh sun taya sanes bade nampi kana sagarupi ka sauran saena Pak Haji dina ngadugikeun pamaksadan atuh ieu anu ngariung sadayana sejak nyakseni tak kitu maksan sim kuring teh Pak Haji syukur atuh Mang Kamin ieu ieu Mang Kaminnya kuring teh kawakilan kupun anak nyatana si Ari maksudnya mah aya niat cenah rek mileuheungkeun ka tuang putra Nyi Mimin ya mon tah ieu niat teh geus dipikir dibulak-balik geus dibeuweung jeung diutahkeun kahareupna moal aya basa kaduhung Nyi Mimin teh rek dijieun batur hirup saulunan dipibojo depikeun ka puput umur kitu maksudnya mah dah ayeuna teh seja nyanggakeun sabda panglamar cik kumaha ditampi atanapi henteu ye sakitu maksudnya mah morek dipapanjangkeun sieun kaburu-burit cek Pak Haji Burhan bari jeung semu heureuy atuh nu nyaksian celohok bengong tapi oge akhirna mah ngarasa bungah ari sabab nyaksian anu keur ngalamar tangtu matak pikabungaheun da eta mah Nyi Mimin meninggal huleng sajongjongan mah calangap bakat ku kaget sabab teu aya beja ti anggalna jeung teu aya rencana ti samamehna hate Nyi Mimin tagiwur atoh nama tapi eda dicampuran jeung riwas alhamdulillah kacampi kacada pisan ari musim kuring mah sakulawarga margi ari kolot mah ngan saukur sambung doanya Pak Haji moal nyitah moal nyarek nuhun we anu aya nu miharep kalayan laras-laras mah jadi keur sadirieun di sim kuring masun salaku nu jadi kolot tangtu we nampi pisan kalayan kabungahan nanging tangtu atuh perlu jawaban anu pasti jadi nisna panginten Pak Haji aduh Mang Kamin daria pisan dina ngomong hatena rada salempang bisi Nyi Mimin nu jadi anakna ngawiwirang teu daek narima kana panglamarna ti Ali Rohman ayeuna mah kakara kapikir yen rencana manehna jeung biiting aya kasalahan saeutik sabab teu ngabejaan heula ka anakna parandene kitu Mang Kamin ngerasa yakin yen anakna bakal narima kana panglamar ti Ali Rohman keur kitu pok Pak Haji harita kantenan pisan Mang Kamin kuring perlu jawaban teh ti jenisna
Sabab naon pan sabab namanya bakal ngalakonan rumah tangga ge depan maranehnya barudak. Sok atuh geura taros we. Nya kumaha jawaban tinggi si Nyai teh? Cek Pak Haji Burhan bari ngareret ka Nyi Mimin. Mangga urang taros Nyai. Cik bapanet nanya ka Mimin. Nyahat narima atawa henteu tak kana pamaksadan Jang Ali Rohman. Sabab kitu geuningan maksudna teh. Ku Mimin tangtu geus kasaksian. Bang kami neuteub ka anakna. Jajantu mah ratun. Biiting komo deh. Bari jeung panon melong. Terus ngiceupan dina mangsana Mimin ngareret ka indungna. Hate Nyi Mimin teu puguh rasa. Sabab can pati ngarti, can peteg jeung tagiwur keneh. Ulah era-era Nyai heh yo. Mak doa pisan lamun hidup ngahiji jeung Cep Ali. Geura jawab, teu asa-asa sok. Rek narima atawa moal. Biiting harta bisa pisan ngomongna jika nu sumuhun nanya ka pamanegan anakna. Tapi sabenerna mah nitah narima ku jalan nyebutkeun doa. Miringan Cenah jeung Nyi Mimin sakitu-kituna jawabna teh. Tapi sanajan saeutik mata kaharti ku sararea ge. Lantaran yakin narima kana panglamarna ti Ali Rohman. Atuh mending ngemplong hate mangka minjeng biiting teh. Kitu deui Ali Rohman. Alhamdulillah. Nuhun Nyai geulis ye. Tarima tanda panglamarnya. Kade ulah ditilik rupa barangna. Tilik mah tekadna Ali nu suci. Nya anu bener-bener miharep ka diri Nyai. Ceuk Pak Haji Burhan bari songmikeun hiji bungkusan leutik anu dialus-alus. Kop ku Nyi Mimin ditampanan bari jeung ngeluk tungkul. Rada bareuheudun meureunnan. Alhamdulillah beres geuningan. Geus sakitu we perlu nama. Ceuk Pak Haji Burhan bari cong ngajak sasalaman ka Mang Kamin terus ka Biiting jeung ka Nyi Mimin. Antuk nama sarerea cungcong sasalaman. Milu bunga kanu rek direndengkeun. Jang Ali Rohman ngarasa bagja, Nyi Mimin ngarasa bunga. Saterusna mah para tamu disuguh tuang bala kecrakan metak bunga jeung sugema. Kasugri para wargi gancang namangsa dina ieu carita teu kacaturkeun poe ka poe minggu ka minggu nya kiwari urang kocapkeun geus sabulan liwat weh tina mangsana Ali Rohman atawa Pak Haji Burhan ngalamar ka Nyi Mimin. Jang Ali Rohman jeung Nyi Mimin geus laksana laki rabi kauntun tipung katambang beas urang cokot ringkesna mangsa laksana weh sapanaja. Teu kudu dicatur deui kumaha bungahna kula warga Mang Kamin jeung Haji Burhan. Sabab geus tantu sararea oge ngarasa bagja. Kitu deui Nyi Mimin jeung Jang Ali Rohman. Najan sipatna diadu-adukeun ku kolot sipatna ku Biiting, kulantaran duanana geus wanoh jeung apal kana adat, nya nu akhirna sogema we sararea ngarasa bagja. Nya kocap ning ieu carita dina hiji poe isuk-isuk harita teh. Kocapkeun hiji mangsa isuk-isuk harita teh. Jang Ali Rohman kakaramulan ti masjid. Biasa we tas merek kuliah subuh ka para bapa urang Cikarang. Da geus matuh unggal isuk. Mata poe ge can bijil hawa masih keneh tiis. Kayaan seger matak betah.
Langit lenglang taya tedeng aling-aling. Mega bodas ke arah reueuh teuing kamarana. Ari Nyi Mimin geus maranti. Lamun salakina balik di masjid teh sok nyadiakeun cai kopi jeung caneutna. Ditunda dina beungeut meja leutik. Harita ge geus sayagi sor disuguhkeun ka salakina. Bade ka mana deui Min? Cek Ali Rohman. Dina mangsana Mimin ngaleos. Bade ka dapur lah Kang. Margi seueur kene padamelan. Oh, nya jeung atuh. Tapi engke ka dedenya. Aya naon kitu Kang? Nyangke we ka dedei. Urang obrolkeun. Ada majung we bereskeun heula di pawon. Pami geus salse ka dedei. Mangga tuh. Leos Nyi Mimin ka dapur. Dina hate timbul pananya nu can kajawab. Nu matak jadi buah pikiran. Tapi terusuh nanyakeun buru-buru we. Mimin mah ka dapur. Deuk nganggeuskeun masak keur dahar isu. Sabab biting mah ti barang berai oge sok geus aya di toko. Usahana giat pisan. Pang nak buka isuk-isuk keneh teh nu balanya sok nawar. Sabab sok hese ari aya pangabutuh isuk-isuk cenah. Maklum di kampung jalma-jalma teh tanginas. Berai berang teh kudu geus rengse popolah. Sabab kudu terus digawe ka sawah atawa ka kebon. Bangsa alam beuki berang bae. Akhirna mata poe moncorong ti belah wetan. Nyorot kaburuan atuh tambah garwe kaayaan teh. Dipapantes kuraungna sora hayam jago nu kongkorongo. Harita Ali Rohman masih kene diuk ditepas bari jeung ngalepus udud bangun nikmat pisan. Keur kitu jo Nyi Mimin nyampeurkeun. Teu kirang caina Kang. Bilih bade ditambihan deui. Cenah cek Mimin. Bari jenggek diuk gigireun salakina nu ngadayagdag bangun tumanina. Cekap tos we sakige. Kumaha tos beres atanapi Parantos Kang. Engga tuh geura lajengkeun kumaha tadi teh. Abdi mah penasaran hoyong engga terang. Bilih matak pikareuwaseun. tong reuwas-reuwas Min. Da mamatakna naon. Akang mengen sakadar arek ngajak ngobrol. Sabab geus lila terang ngobrol jeung Mimin. Ari nu jadi masalah nama saeutik nyatana nu aya patula patalina jeung urang. Perkawis naon Kang? Asa kudu rawas teuing. Cek akang oge teu kudu reuwas. Da moal mata kereuwas. Kieu Min. Akang teh mikir 2 kali. Sabada ngalakonan rumah tangga jeung Mimin. Ari rumah tangga teh pan kudu aya kamajuan. Lir ibarat tangga atawa taraje. Sok aya hambalanana. Hambalan kahiji kadua katilu jeung sajabana jeung saterusna. Naik-naik beuki luhur tah. Urang ge kudu kitu. Kudu aya tingkatanana Min. Boh dina usaha, boh dina urusan ibadah atawa urusan rumah tanggana pisan. Sedengkeun akang mah asa poek ieu teh. Nah kudu kumaha nya keur ngaronjatkeun kaayaan? Cek Ali Rohman ngomong dari pisan. Tetela medar kaayaan dirina pribadi dina urusan laki rabi. Nah pake nyautkeun kitu Kang. Engke we atuh da ayeuna mah nambah sasasi. Tak kedah tabih teuing nyawang bilih seunggah. Nah naon anu janten Bang Balu nu kana manang Kang teh tuh. Cek Nyi Mimin bari melong. Jajantung mah ratu bisi salakina teu manggih kasugemaan. Memang leres pisan Min. Kah? Memang bener Min. Urang teh kakarasa bulan rumah tangga teh. Cek saliwat mah teh kudu jauh ngalamun. Teh kudu anggang nyawang da masih keneh ngora dina umur rumah tangga. Tapi nya kitu Min, pikeun akang mah teh kitu. Sabab naon sabab pangna anu bakal datang teh kudu geus kakepeul ti ayeuna atuh. Mangsa-mangsa nu bakal datang teh kudu geus kakepeul ti ayeuna sangkan hirup teu ngatog, ngarah teteg di ongkoh. Sedengkeun di akang asa hon cawang keneh Min. Adi nu jadi bahan pamikiran teh ngeunaan usaha. Can boga nu tetep.
Tah ieu min. Oh, eta lajeng kumaha maksud engkang? Akang teh hayang diajar macaka sorangan min. Kana usaha anu matuh, nu sakira aya hasilna, tapi kudu kana naon tidak akang mah tutaya kabisa. Oh gitu. Ulah salam banget tukang. Apan akang mah parantos dipercanten ku masyarakat. Urus saya barudak ngaji dan kege aya rejeki. Teu kitu min. Maksud? Jajar mah tetep kudu aya. Sabab ari dina ngajar ngaji mah akang teh teu ngaharepkeun teuing penghasilanana. Sabab naon sabab akang mah moal ngajual ilmu. Pikeun nyumponan pangabutuh kulawarga mah tetep we kudu boga jalan sejen anu matuh. Ngan akang can meunang wewengan. Nah kudu kumaha cik? Ku mimin bantuan mikir. Kumaha carana akang ye? Hayang boga cecekelan gawe gitu. Cek Ali Rohman bari jeung netep. Tekadna bener-bener geus bureun. Hayang diajar usaha sorangan. Eta pamadegan engkang. Kalintang pisan saena Kang. Dan memang akang mah parantos langkung ngartos kana hak sareng kawajiban. Nuhun atur kitu mah. Abdi ngiring bingah sareng reueus. Upami akang laras-laras parai usaha, kumaha pami kana dagang. Keun ku abdi urang sanggemkeun kapun bapak. Supados dipaparin modalna. Tak kumaha pami kitu, Kang Ali. Mangga gitu-gitu salios. Akang satuju pisan min. Tapi ulah nyuhungkeun modal ke apanya. Ulah nyuhungkeun modal ke bapak. Saurkeun mah namut we kitu. Engke pamiperantos ka nyahoan. Hasilna urang gentosan. Sababna jan kasepuh oge kudu aya rasa tanggung jawab atuh. Ngarah naon? Ngarah urang teu tutumaneun. Cek Ali Rohman. Manehna mah teu hayangeun disenangkeun. Sabab ngarasa yen dirina leuwih wajib. Kalapatna Kang, da moal burung masihan atuh. Sabot keur kitu kurutak Mang Kamin nyampeurkeun. Gek diuk ngarendeng di dinya. Atuh jang Ali Rohman jeung Mimimin meni ngarenjag. Sabab bapana teh kanyahoan jojo aya weh jadinya. Terus obrolan teh mengko kana urusan sejen. Ngomongkeun pangabutuh sapopoe. Nya harita pisan. Nyi Mimin nepikeun pamaksudanana kanu jadi bapana nyadana Mang Kamin. Kalawan daria pisan hayang dipercaya cenah ku bapana. Atuh puguh Mang Kamin teh meuli bungaheun. Lantaran boga minantu anu loba kahayang dina urusan usaha anu bener-bener. Banyak nyaman kasep. Bapak teh bunga namun ujang boga kahayang mak jika kitu. Heuh. Ku bapak rek di modalan cek kudu minjem jajauhun kana ngahutang. Yah. Sabab modal mah di bapak ge loba. Asa daek we ngagunakeunana. Cek Mang Kamin harita. Sanggis ngarti kana maksud nu jadi anakna. Atuh puguh we. Alah, mangsa misah para pamirsa. Can ieu carita urang tunda heula. Kumaha atuh lajenganana insyaallah enjing dina bagian anu ka-77na urang sami-sami bandungan deui ku sareana. Hatur nuhun kumaha perhatosanana ujeng kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.